Barudak, tah urang ya boga pengalaman deui keur leutik baheula nya. Saha anu bareto sugan aya nu sarua nya jeung urang. Urang baheula lamun aya unggulan keusik teh nya sok ulin dina keusik bari momobilan, aya momobilan teh anu tina kai panungtungan pangaranggajian kai mobilan guguhaan tetorowongan cenah ti ditu mah euy. Heuh keur leutik teh kitu nya. Tuluy ya weh ngilogak dina si keusik teh. Ah dina keusik teh naon dikihan. Tah geus dikihan teh tuluy dirungkupan. Bulantok bulantok cenah bulan segede batok cenah kitu tah barudak kitu padahal mah eta cicing heuh da baheula mah atuh resep ulin dina keusik teh. Cik budak ayeuna aya eueuh. Lamun aya sarua baru teu jeung urang baheula ulin kitu nya. Heeh.